Nat, Naon? Maneh pernah teu mimpi dipacok orai? Ki, urang mah nya pernah oge dipacok ku maneh, Ki. Wah, aslina? Bener, serius. Yang geus atuh ai kitu mah, daripada ayeuna dina ngimpi wae, mending dipacok nyaan ku urang. Ayo. Ayo. Cek, bawa sekarang. Lompat atuh, lompat. Lompat lambu. Tuh. Halus. Kunaon sih meni gandeng gogol-gogol wae sih? Ieu tingali, tayan. Urang teh atom asup gigina. Aduh, alah, hiji nol, hiji nol, supporting maneh geus hiji nol, ari urang acan. Tunggu pembalasan ke aing peuting ha. Aduh, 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 Wih, rek ka mana? Mau gaya sama teh, euy. Di urang saya paling salting. Anjir. Rek jadi batis soalnya teh. Ya Allah, hello. Ya, Renat. Tapi urang boga carana sih ya. Arah maneh kencang pisan jalur langit. Jadi artis teh kencang pokokna mah. Wah, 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 wah. Kumaha eta carana untuk kumaha sih, urang hayang nyaho. Tah, ieu carana. Maneh mun make baju soek-soekeun, beungeut hideungan. Pokokna mah cemang cantik lah. Terus selempangan di jalan, gancang sia maneh jadi artis lah. Si ah. Anjing. Eta mah jiga urang nu gelo, aku namanya orang jadi nu gelo. Ah, apa nih mah? Lain artis. Kan itu aja. Balik, balik, balik. Balik. Nat, Hei, ai maneh sieun teu dipacok ku orai? Sieun atuh. Sieun kunaon? Sieun anakan. Si anjing. Tapi enak. Iya, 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 enak iya. pisan, enak pisan, enak pisan. Iya, goblok emang sih. Duh, kita kumaha sih? Kali lieur wae. Kudu nanyakeun euy. Aya si Nata. Wah. Aing ditanyakeun ah, soalnya ieu aplikasi teh lieur-lieur teuing ah. Bikin jangar sirah entoknya aja. Tat, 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 tat. Aduh, naon sih? Tat, tat, tat. Urang teh bingung euy. Kan urang teh mesen ojek lewat aplikasi Hejo, tapi nu datang teh lain ojek sih. Nah, aku sakitunya, Ki. Padahal kan maneh pesannya lewat aplikasi Hejo nya. Terus nu datangnya naon sih? Ya eta urang ge bingung. Tah, nu datang teh awewe bari jeung seksi. Jadi we urang teh panon teh bolotot, ngadagan cidu. Tah, si Jalu teh nangtung, anjing. Hah? Oh, aplikasi naon mah Hejo nya? Tah, ieu aplikasi Nat. Cek ningali tadi. Ih, anjir. Gelo. Ieu mah MiChat, Uki, rujit. Panti open BO awewe nu seksi teh goblok udah dipake sapopoe. Ih, Anjing. anjing mah ini. Nyeri aing mah. Pesen nu kitu bodoh. Goblok, nyeri aing. Ih, hapus tuh. Tuh, gini. Naon? Oke, penting keluar yuk. Ka mana atuh gaya? Ih, menit apa lah nanti poe naon kitu. Nya apal, ayeuna kan malam Jumat. Terus kunaon? Ya pokoknya ayeuna keluar heeh. Ayo mah keluar mah. Ih, pokoknya ayeuna keluar. Tah, engke hayang pas keluar keluar di jero sambil peluk aing. Mau. Nat, Hei, minuman minuman naon anu muslim pisan? Minuman naon anu muslim? Perasaan teh euweuh heuh. Naon nya? Caci. Pikiran. Ah, Euweuh ah, teh apa? Halo? Hah? Nutri Syar'i. Tah, heuh, muslim pisan solehah anjir. Eta mah atuh Nutrisari. Bodoh. Salah heuh. Salah. Kacau. Baik.